Abah ini. Om, rek mah bete kieu euy, usaha teh euy. Sakumaha sepi? Ah, kitu teh. Udah keur kabeh ayeuna mah. Angger kudu disaratan Dun. Si atuh ka mana bejaan lah. Urang boga boga pakawuhan Pak Haji. Kenal urang ayeuna ka dieu ek gajian jeung urang rek ke masjid bareng. Oh. Kake ngalewat ka dieu. Nya. Siap. Siap. Kayak di cong pegatnya. Heeh. Oke. Aya Pak Haji na eh. Pak Haji, kedap kali ya, kedap, kedap. Oh, siap, Dung. Pak Haji, sok Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji. Kumaha, Dung? Iya, teh rencangan. Oh. Hoyong disareatan na ieu salana duh kirang ieu. Oh, siap nanti. Geus tong pusing-pusing ayeuna mah. Ah. Ayeuna mah usah keur ngaredel kieu, uang melak duit ayeuna mah. Apan melak cau oge aya tangkalna duit ge aya tangkalna. Cek salah. Siap teh wang-wang nyieun ayeuna heuh, tangkalna buru. Ayo, dieu jeung Pak Haji uang melak duit. Ah, geus melak mah di dieu. Ah, melakna di dieu wae. Cing ah. Sok mana acisna kadikeun ah. Salembar. Sayana we ah sok. Ya. Abi ge bade atuh kitu mah. Sok mangga dieu geus pokona mah tangkal duit engke. Kalem tungguan dieu teh 2 poe nya. Dapan beh jadi heula. Nya. Terus ayeuna mah aruih we sia mah. Aruih. Nya, Mohon atuh, abi Pak Haji. bade ka salat heula nya. Mohon hayu Pak Haji. Yuk, mangga. Aing yang gitu dek we ku aing ditipu aing geus sarua keur ieu teu boga duit ah teang ku aing. Ah, ah, lumayan aing 200 ribu cek aing mah bu. Kanan aing teu boga duit ah kabur.